derajat manusia tergantung kumaha keyakinan didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh pangeran teh Gusti Allah anu ngaturkeun segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha rizqina ti Gusti Allah tergantung kumaha keyakinanana ya keyakinanana bersyariat tani dagang gae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah deres yakinkeun ka Gusti Allah ulah ngagantungkeun ka makhluk ulah ngagantungkeun ka dagang ulah ngagantungkeun ka jabatan ulah ngagantungkeun hei sakola sia teh sakola mah sia moal boga ijazah teu boga ijazah hese digawe sia moal dar sia teu boga keyakinan teh jelema mendingan disoekeun tah sumutna tah tuh aing mah cenah deja ieu lamun teu dagang mah tuh aing ngomong moal dahar beuleunan tah eta keyakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar jadi teh loba kene geus kana ditu loba kene Allah maha kaya Allah maha tahu Allah maha segala-gala ya tah boga keyakinan ka Allah kuari urang nobatan Gusti abdi teh ieu teh boga keyakinan teh geuninganan epes me rarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik ngagantungkeun hirup teh ka tani ngagantungkeun hirup teh ka dagang padahal mah dina Al-Qur'an wa 'ala Allahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah lain berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti hampura eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan kaduhun jasa ceri lain didongeng-dongeng ceri kaduhung ka Gusti Allah sakabeh dosa-dosa nu pernah dilaksanakeun teh kaduhung gambarkeun ku urang ku qalbu urang aduh anu kagambar ku urang tibalik ka dia emang teu kagambar kalakuan orang teu kagambar nganyerikeun batur nipu batur maling nu batur nyiduhan batur nyarekan batur emang teu kagambar ja kagambar kabeh gitu kaduhung gambarkeun di jero hati ilah calon sorga teh ya kudu bisa tobat eta ibuna ka hiji geuleuh embung balik deui dua katuhung pelaksanaan nu geus teh dua nomor katiluna al-azwala tarkiha bil mustaqbal ngazam moal balik deui ngazam catet moal balik deui mah geus gurat atuh teu hayang kudu ngalaksanakeun deui gurat mah tuh cek urang Bandung mah geus moal geus beres nomor kaopat ayyakunal hamil lahu ala taubat talab ridwanillah babalikna ka Allah teh bener-bener neangan ridho Allah kan aya nu tobat teh lain neangan ridho sia geureum pan osok ka hotel bae neangan wetes ku kuarin teh lah sekolot aing bae mah tanaga lain yang ridho Allah ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah lain tobat tah kos kitu beleumpeuh ngaranna tah sia kan biasana osok mawe jablay bae ku aing ka jalan Cikupa suka panggil sia eta kos sia mah kuarin teh tuh kare teu kumaha tuh pan jablay teh kudu dibayar tolong
namun bayarin aku keur ieu mah aing pandagang limbah kuku mah ge aing kabeuli ku ari teu aing eureun ge aing mah urang meuli bae lain tobat mah nu kos kitu mah ngaranna rarangsanan tah lain tobat mah nu kos kitu mah Aisyah kieu maksud membuat jablay bae aing pan nyaho beus ieu mah kalerti kidul kok kuari henteu hei saya emang teu nyaho emang gudang bobogaan aing na ieu teu dae gudang goblok jadi wawo bae teu jadi alif aduh kumaha eta ge lain tobat mah nu kos kitu mah tamat teu daya teu upaya la haula wala quwwata illa billah macam-macam berarti kan weh kudu kumaha tuh kieu saya kieu kalau mau aja belai bekoy kuari mah henteu goblok haram tolol gitu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina sesa corona dibawaan ka dieu kita ditumpahkan ka aing teu hayang aing haram hayang nu gede ti Turki dibawa ka dieu bisa-bisa aing asup ka jero kabeh teu hayang haram ya cangkung gede orang Mesir hayang aing mah teh gitu aing nu hideung jarang negro teu hayang komo ka hideung aing mah bukan dek hideung dek putih dek geulis dek teu geulis dek jangkung dek pendek geus aing mah haram dan kos kitu mah aing ge meunang ridho Allah aing tobat ka eta bener coba bawakeun ku urang dibawakeun ku urang si Sarini katanya Ji, ceknya lumayan. Oke, ya. Masih kena di toilan gini, goblok tuh matu kos gitu. Tobat penting, opat karak atta itu. Ini jelas sama tobatnya ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun kapan? Oh, tobat. Gini. Oh, sakampung ya udah kabeh. Borosot teh keluar geus beres 3 bulan reuneuh deui tak eta ngaranna lain tobat mah kos kitu mah aduh eta mah teh ngaranna tobat sambal ada liran we jengkol deui ada hari bae Masya Allah ulah gitu tobat kuduna asli at-taibun malah tobat aya tilu rupa hiji tobat fil Islam 2 tobat fil iman 3 tobat fil ihsan Masya Allah geus tobat fil Islam tobat dina urusan zahir urusanana fikih tobat fil iman urusanana batin urusan akidah tobat fil ihsan urusanana urusan sir eta mah bagian ihsan anta abdullah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah Islam iman ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar naik sepeda ge ngolong heula baheula mah mantes ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyado baheula mah kitu ya sepeda leutik ke baheula mah ngolong bae kudu kena jari-jari heula eta belajar geus belajar heula engke bisa ke ahli tobat itu urang belajar tobat heula abe bisa ke geus bisa karak ahli Masya Allah tobatan heula Islam urang mun bener-bener hayang meraih surga at-taibun tobatan kurang dina Islam zahir tobat dina zahir Islam urusan mata urang teh kapan
urusan deuleu sama zahir ngaranna apana ya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kaya ning aya dada raja nyingkap saeutik ing anu putih teh rada nyingkap saeutik malah bujalna nu dotonna teh kadeuleu eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat teu kudu tabah teh geus masing-masing teu meunang di deuleu aju si awewe na gede make pakaianana teu kudu make aturan syariat ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut di dalam diharapkeun di tukang WTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet ya Allah ya Rabbi deres teu boga mah pan anu teu boga mah waduh di luhur kadeuleu gunungna aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebeulahna padahal tangan nang tangan tuh kos gitu kan ulah kos gitu atuh make pakaianana geus we urang mah make pakaianana kos barongsai san rek ngeuleuh nah si ada mata si ada celi kada irung kada lisan kada leungeun rugap-ragap kada lengkah loir di samping eta wuduna nu bener salat nu bener perzohiran ya Allah ya Rabbi tobat kembali urusan akidah keyakinan ka Gusti Allah derajat manusia tergantung kumaha keyakinan didinyala nguji derajat urang boga keyakinan teh pangeran teh Gusti Allah anu ngaturkeun segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha rizkina ti Gusti Allah tergantung kumaha keyakinanana ya keyakinanana bersyariat tani dagang gae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah deres aya anu geus boga keyakinanna tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga tergantung kumaha pangkatna urang pangkat syariat bersyariat pangkatna urang bertariko antara jeung antara pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunia na gembungeun ieu kana dunia ya yakinkeun ka Gusti Allah ulah ngagantungkeun ka makhluk ulah ngagantungkeun ka dagang ulah ngagantungkeun ka jabatan ulah ngagantungkeun hei sakola sia teh sakola mah sia moal bage ijazah teu boga ijazah asa digawe sia moal dahar sia teu boga keyakinan teh jelema mendingan disoekeun tah sumutna tah tuh aing mah cenah teh ja ieu lamun teu dagang mah tuh aing ngomong mah dahar beuleunan tah eta keyakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar jadi teh loba kene geus kana ditu loba kene waduh lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul je tolol dalil ongko eta keyakinan ya Allah masyaallah itu boga keyakinan tinggi makan gitu mang dagang maksudnya iya ti mah bersyariat we boga anak pamajikan urang diberi rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang
dagang tak ngajual karung ke sapret. Alhamdulillah aya 10 juta. Alhamdulillah. Oh ada min fadli rabbi. Dah aya Assalamualaikum salam enak. Aduh dulur kula tabrakan aju bakar rumah sakit lamun henteu mawa duit teu bisa iman menit nginjem kadanan mental aya di aing kakara ketak we katarima 10 juta bawa los Gus ya. Cak pemajikanana teh atau cak anakna mah kok dikasih aja ya atuh. Saya gitu Bapak kan dagang itu kan buat apa namanya kepentingan. Urusan makan nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya goblok bener. Kita nyebut ngaran sia saka sia tolol sih. Emang kan saya jadi potongan sih mau kos gitu mah. Masya Allah tuh. Berarti keyakinan kagum si Allah dah. Ulah disangka. Awas eta bakal balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan. Engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahan moal kawadah. Moal kawadah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Tahu, Allah Maha segala-gala. Ya, boga keyakinan kau. Kuari orang nobatan Gusti abdi teh teh boga keyakinan teh geuningan nepes rarasan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik ngagantungkeun hirup teh ka tani ngagantungkeun hirup teh ka dagang padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teh nyaritakeun kieu jeung kituna langsung ti Gusti Allah. Nah berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti hampura eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan. Urang teh ada kudak di peting barang udang poek dikacai anu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan dah. Lah aing daripada kepaeh neuleuh ka mangmang aing paeh neuleuh genderuwo lah aing mah mending ulah tahajud teu boga keyakinan teh jelema kos kitu eta kudu ditobatan teh kos kitu kudu ditobatan borangan boro-boro titah di medan laga ngalawan kunti anak bae teu berani ya. Obat berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari gopah ibadah pe urang ngapunuh kuria we hayang kalem ku masyarakat hayang katangin ku anak incu we Gusti Allah teh ku makhluk eta kapan teh isa segala eta encan lempeng geus tobatan eta carita global rincianna masyaallah panjang kula osok ngajelaskeun jelas tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti abdi teh nu Gusti teh tadi eueuh kuari aya diayakeun aku Gusti berarti abdi teh nu Gusti kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti abdi bisa bentak ieu bentak teh nu Gusti abdi bisa denge-denge teh nu Gusti abdi bisa ambekan napas nu Gusti dibere rasa ku Gusti teh asin amis peuheur pait rasa eta teh nu Gusti abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes ieu teh nu Gusti rarasaan teh lempang kitu keneh tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we gua abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantara di aku atuh ngagunakeun teh sakayang abdi be dosa Gusti abdi teh
padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat cilik teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana urayan-urayan kalam Gusti Al-Qur'an hadis fikih jeung sajabana tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku ieu cilik teh cilik nu abdi padahal makan nu Gusti ieu mangan sakadar hak pake doang sebenarnya mah boga aturan Gusti teh tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi Gusti dosa abdi teh umur abdi teh geus 60 aya teh dibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap cilik abdi teh ieu teh diakue jeung sajabana kumaha abdi be Gusti mulai ayeuna mata abdi cilik abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana hampura Gusti tobat ngaranna kos kitu tak ayo geura tobat ya Allah ya abdi Gusti baheula keur ngora ngaran lagi keur ngora Gusti diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti can dikawin ku abdi teh tapi ku abdi teh diusapan teh lain sakadar diusapan malah mah dikekerewek ku abdi teh ajujangan adaekeun ongkoh Gusti ieu teh meureun ka jurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti maha uninga panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti balik deui ka urusan ku sahampura Gusti mun eta hadeun teh dihampura ku Gusti meureunana cukup jang ngojai di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu hampura Gusti terus minta hampura datang ka ceurik urang datang ka ceurik urang tobat teh datang ka ceurik iraha urang yang cerikan dosa iraha hayu tanya awak urang pernah urang ceurik yang cerikan dosa encan urang urang paling ngecerik ceurik tanya ku bisa urang ceurik sedih ya anak loba anak lebaran itu bukan duit angkanya ngikir aduh sabrol-brolin kudu ka rumah sakit bayar bidana semua lu gitu dijeng-jerikan goblok tak pernah cerik itu gitu atau si kurang aja cerik karung di bawah batu ini bagian di bawah ku batur nama itu ya hoki bagian untuk masih terus bebeja goblok udah gak pernah ciri-ciri satu rahat terang mandi wudu salat Allahu Akbar sholli sunat liqadil hajat rakatin Allahu Akbar beres ya Allah ya Gusti alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti duikeun ka ayeuna tur dibere sehat tapi Gusti nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti abdi ayeuna lamun teh ama Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat meureunana abdi teh ieu teh bakal jadi areng neraka tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti ayeuna abdi teh bade tobat ka Gusti tidak sah kabeh dosa bumi ka langit teh luhur Gusti teh we nu pernah ngitung-ngitung dina ayana kita teh urusan ahli palak tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit
pinuh dosa abdi tapi Gusti bahkan maha hampura tataan orang dosa-dosa orang urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar nyaho Golkar joret teh barang ngaji ka Cilongok bae orang Golkar teh tolol bolon ade nyaho PDI teh bener teh ngalaksanakeun orang agamaan di jerona abdi teh baheula teh kungsi ka gusur-gusur di PDI abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipan segala beureunan teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti mun kira-kira aya di nu gede mah abdi teh teh terus siapa sok juga lantur goblok bertobat ulah Gusti hampura perduita abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag naon kabag aing nyaho ngaran teh rupa nah Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunan duh eta teh anak buah teh teh salah letor ka abdi teh teu pisan teh abdi teh kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanana eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta emang aya nu sunah nu wajib sambalaya Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi aduh berat jadi polisi teh Gusti tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh mementak diberean ku abdi teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh naon teh ngaranna tilang sedangkan abdi pan instruksi kapolsek sia mendek nilang deuk teh nu penting mah jatah aing sampai sakitu emang teh kitu-kitulah encan lapor-lapor di kerjaan nu sejen encan nu sejen kegiatan-kegiatan beuh amis jadi kapolres rumatak pada harayang ge jogok 100 200 300 400 juta mah jadi kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan emang kumaha gitu nah iyalah abdi Gusti baheula teh jadi Kapolres meureun kumaha jadi Kapolda cacak-cacak jadi Kapolres geus kitu nah ieu meureun dosa Gusti abdi teh ya Allah ya Rob Gusti hampura Gusti ulah kabawa ka akhirat abdi mun teh kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kalau dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan usahana ya mah geus ditobatan we Gusti awet ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik ieu mah jadi polisi lain ceurik Pak siapa yang mau memperdayakan lagi ya saya kan masih muda tenaga masih kuat andai kata jadi satpam juga siap lagi saya goblok dikira eureunna meureun teu budak iraha tobatna sok tobatkan atta ibunda masyaallah cik ahli usul fikih mata ibuna teh ajama kabeneran mu'arab bila lipi walam geus yufidul umum jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi nah ieu teh perhatikan aya maksud tertentu padahal mah bahasa taibuna macet tadi ge ieu teh umum geus tina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq kok kunaon eta tah eta urang teh ngaji teh teh geus kitu puyeng anu umum kok jadi ditaksis nah kulantaran anu
tadi teh horeng geus diawali jelema anu tobat eta adalah mukminun anu iman ka Allah ai gegedena dosa teh horenganan teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq nu sajena mah dianggap gampang ngaji teh mulai teh hese ngajelaskeunana hese ngartikeunana aju hese tobatana ya tobat teh emang babari gitu hese mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongo kudu tobat urang teh geus karolo baheula teh hampura nya mana ka pamajikan disebutna mana anu mama beladi teh mama papa beladi baheula mah dewek dewek saya kadieu nya dewek geus iya tapi indah itu baheula nya dewek geus mana tapi indah daripada mama papa bari jorongos ongos nyebut mama ongos nyebut papa tapi ribut baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka pae heuh kadieu heula heuh kadieu sakadieu sia heuh ka itu pamajikan heuh mu aing mung nyebut ngaran heuh ya Allah ya eta ku adab-adabna jelema baheula nyebut lagi heuh heuh ka dieu ai sa pamajikan emang enak heuh ye pa heuh sakira mah heulang meureun Gusti Allah kieu mana barang ngaji ke Cilongo teh nya urang kan bakal pararay atuh ieu mah hampuranya emang naon gitu baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya heeh atuh padahal kakak ge milu neangan eta teh pura-pura sebenarnya mah aduh atuh kongkorong dijual ku kakak nu 20 gram teh pada ku kakak bangun kesangan teh neangan eta mah taktik ieu mah puranya ieu kakak aduh besi ge ka bawa ka akhirat ge mana geneangan kakak deh ke di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh hari tadi dijual ku kakak da kakak keur bajidor nih bajidor geus ditobatan nah eta anu 20 gram we hampura bae nya diridokeun atuh teu naon kak kula mah jeung geus rido ya sabarang ti geuring geus nyawa eta ku kakak bisa emang siap ku bisa nyawa kula didukunkeun penderita ya ceracak dukun teh jadi lain sasaha atuh teh mah di Ciduhan dia liwat teh ditimpa sama komo biasanya mah bukan ditimpa liwat di Ciduhan teh datang ieu mah lain di Ciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah dukun bisaan mah goblok deui teh saya hampura atuh di hampura kuning ge masalah tah geus ku lagi hampura deh kak emang naon gitu atuh pada kula sok nyokotan duit di kantong kakak telok bebeja kakak ampur paingan aing sering leungit atuh geus sirampurakeun bae geus langis ngampurakeun geus nya kuari mah kieu bae ya banda-banda kakak nu neng banda-banda neng anu kakak jadi berarti urang siling bae geus lah geus ulah bebeja urang siling rido birido bae nya kak emang deuk pairah kitu kak bangun geus rada lain deui ieu tak eta teh geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu minta hampura kakak geus ngampura geus atuh kitu keneh neng deui teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaeun nya hirup ieu mah barang geus teu gablegna naon karena kitu si neng nya tuh bener bae ngomong kitu jadi mau cokoteun sial ka haji mah goblok ngomong kitu geus sarang saban keur ieu ngomong mah wari batu dia nu kakak nu neng naon kanjut doang aduh tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat nya tuh geus loba-loba dewe tetehnya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak kan geus ayeuna mah urang silih hampura
ulah gaya gantar kakait kurang rumah tangga teh berenana tinggal saling kadolengkeun deui bisi baheula kakak sahau kadua gaplok itu ge hampura tuh kata tandana gaya tadi dia tah naon eta urang tampilin ku kakak pita geus bae ngomong atuh kan ieu bae kula masal ngaca bae sedih perasaan ngaca sedih aku mamek teh senari teh kakak ampura geus ampurakeun ngeuna hendak plong-plongan hirup urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal geuning urusan jeung pemajikan urusan jeung tetangga urusan jeung dulur hampuraan kemudian orang urusan syariat urusan itu iman keyakinan kumo datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah jadi penting teh kieu beta di mana bae dek di tengah imah di hareup imah di kosi dek di handap sarua bae dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae sarua bari ngaroko ge eueuh masalah nang bari ngaroko bae tengah peuting padahal orang keur ibadah kadeulina mah kan urang keur ngaroko padahal keur ibadah ya bari rokok lisong kiamat di pagahan pula seperti eta sok gerage atta ibuna tarobati urang supaya kasalalorga gini kumaha bae eta malah mah boga junub ge boga junub masalah kos kitu mah boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan udang jam 2 kacai ya meureun cai eueuh atau tiris nah yang mending tapakur bae siapa di mejaan goblok bener kita mah balik ngarokok torenganan keur neangan tanaga deui sugan teh mah bener tapakur horenganan neangan tanaga wah teu beres ieu urusan ya Allah ya Rabb ya seperti itu sok gerak praktek dan mandi tawan POG kieu bae urang salat dan bagus maca sholawat istighfar ayo bae kitu-kitu keneh urang lamun sering bae kitu engke beda ge beda pasti jasa beungeut urang berubah mata urang berubah pembicaraan berubah tingkah bakal berubah engke batur nu ngaromongna isi eta kuari jadi beda aja kunaon matana cieuhan bae aja Masya Allah nya saya ngomongna kuari jadi lemes matana ge sayup jeung kadirina sinaran jaeu aya naonnya manehna bisa kos kitunya aja loyog kana ibadah kana berjamaah loyog sorangan kena mawa ya Allah komo lamun dantang ka dibere rasa ku Gusti Allah kehadiran Allah wah geus hese nyaritakeun ikan hese ge ngahadirkeun rasa hadir bebarengan jeung Allah eta lamun Allah geus mere Masya Allah geus teu kudu tahajud teu kudu maca Quran teu kudu maca salawat ngarasakeun bareng jeung Allah eta urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa banget urang maca salawat tapi asa jauh jeung Allah urang salat tahajud terus teu salah bagus tapi encan boga rasa ketika geus karasa kehadiran Allah geus nikmatan maksud salat teh supaya kehadiran Allah
maca sholawat istighfar wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa luhur tama geus luhur teu saha lamun Allah geus mere geus kitu beda geus rasa geus ngageser karesepna bakal ngageser lamun geus boga karasa kos kitu karesepna ngageser karesep kana dunia teu pati pasti ke akhirat karesepna ka makhluk teu pati pasti teu pati resep ka hiji Allah digeser ke mah Gusti Allah ngageser salat jadi sabodohan bakal ieu teh tina tobat mu'minun anu sejati nu bakal dibere surga majelema nu kasipatan ku tobat anu daek babalik ka Gusti Allah tobat terutama minasyirki wa nifaq tina syirik jeung nifaq kabla ditumatina segala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ke Allah ketika orang geus bisa tobat babalik ke Allah teh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah pan geus tobat segala rupa teh sedengkeun Allah narima kana tobatna ampang nu berat ke urang asal ti Allah wari bakal balik ke Allah ketika balik ke Allah loba hal kasalahan anu can ditobatan ancaman Gusti Allah neraka naudzubillah min dzalik tuh tobat masih diberi kesempatan kurang kuari tobat anu mentek tobat anu paling hese mah iklan nyabut ai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena barang ku hari eureun kana tobat gampang tamah nu hese ge ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanana nah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS mah aing ieu menjadi ladang kejahatan berarti teu bisa ieu lamun teu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah aing teu korupsi teh ieu teh cilaka bakal rangsadan kabehan moal beres ieu urusanana berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh aing berarti kudu menghindar sedengkeun lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi pagawe eta nu hese eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah zaman Pak Harto korupsi masih kene make tanda tangan zaman Megawati masih kene make kursi kuari mah jeung meja-mejana babe korupsi ya lamun ditataan kuari emang batu amal aya korupsi merigak bulu orang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara janjana anu ngajelas-jelaskeun anak urang masa kadar macaan we dibere henteu nyaho kabar we ayo triliunan eta deuk diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae eta kapan nu bahayana kan duit rakyat duit urang kabehan engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan bupati naik seret cak kurang teh emang kurang duit aing punya anak kabeh dikenyot disesep punya anak sakabupaten Tangerang kabeh demo dekuah gitu jak urang ngarasa kapaling kabeh kan dika diberitakeun kan kembar malaikat inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek melalui hidung nah duit rakyat dilihatkan nah, hasil daripada rakyat sekian kemudian disalahgunakan sekian orang kan nyaw ganyang emang gue begitu aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti goblok jadi gitu-gitu gitu ngarti bae heran padahal bener bae meureun emang cenah bupati korupsi itu nu henteu dengan mal aya kan
sih ngomong aing tegep ngomong kos gitu punya ho ajar sama orang bener dah di mana orang mun kukula dek ditataan itu duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta geng can jelas iya mah keur nyaritakeun tobat nu teh dicaritakeun gitu ulang ngeunah nanya ulang ngeunah keur carita eta sia ge sarua ieu keur nyarita sasaurang mah eta geura kos kitu bener catatan aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real nya sia real tah jaho kene bae resep jeung nu bodoh kieu ieu eta kan kudu tobatan urang jadi lurah di camat nu lain hakna aja dicokot eta kan kudu tobatan ieu kan teu hayang ka sorga eta ibuna deres tamah jabatan anu memang ladang korupsi korupsieun pimalingin jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teureun tinggung ora datang ka ayeuna ngabohong datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen atuh paneta ge meureunana jang nyelap-jelapkeun seuneu dicili di irung mah geus loba sakitu ge eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di iya kan kudu ditobatan deuk kumaha hayang ka sorga mah ngemantek didongengkeun aya kiai balik karium jokot di pager jang nyehil kudu ka neraka deuk kumaha teh ku ulah-ulah na maling teh ya karim geus contohan teh kos kitu teh masyaallah Gusti Hanas urang kada demes di dunia Hanas bakal ditinggalkeun di dunia tobatan ge numbantak usahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia pek bae dagang tapi ulah resep dunia pek bae ceramah tapi ulah resep dunia pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia antara ieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia atur negara melalui jabatan polisi priwit tambahan diceli di irung jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia bakal hebat jadi polisi salah jalan eta salah jalan ini tidak boleh ini aturan polisi ini nggak boleh kesini ini kan ada garit-garit singa nggak benernya untuk tadi ngomong lah pokoknya nggak boleh ini kesini nih harusnya kesini ya lain kali jangan ya lupa ini belum jangan saya nggak perlu uang saya mah cuma ngasih tahu ya jangan sekali-kali sorga atau polisi tak sorga atau polisi Masya Allah muhara aturan di Indonesia harus pakai helm aturannya harus pakai helm manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing yang jelas pakai helm bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm jadi harusnya bapak ini saya tangkap tapi pak ini harus pakai helm punya nggak helm nggak punya entar saya beliin polisi surganya saya bagi polisi nih pakai helm jangan sampai salah aturan udah saya beli ini pak berapa duit itu nggak usah pakai dah helm sono dah orang helm Grab jadi
miluan ditangkap ke polisi. Ini nggak boleh bertindak. Pak, saya mau ke Cilongok. Pak, saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Iya bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal entenya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga ada polisi. Jangan laporan kula ditangkap Kiai. Ayo kula bebejan dekat dia bae padahal mah tadi moal aja nama ka dieu bae bebejan. Aja sia ku aku polisi jadi amankeun ku polisi. Polisina ngaranna sahebat amat eta polisi. Ih atuh sorga teh. Loba kurang lamun deuk pejabatan polisi atuh pake teh polisi lamun polisi deuk sandu ngatur di jalan. Lamun polisi deuk sandu ngatur untung aya polisi pake ka sorga jabatan polisi. TNI lamun TNI adu kumaha negara acak-acakan atuh. Mantap wajib diadirikan TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipakai bener demi bangsa jeung negara. Iya, teman tersalah ya sebenarnya polisi ya di tentara baik-baik asal lu bener. Asal lu bener sakitu hungkul. Urang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim teh make aturan HAM urang kuari boga masalah. Nah kuari boga masalah diajukan kan hakim selama hakim sanajan lain di negara Islam akur jeung agama boleh urang tak hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat negarana negara demokrasi tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake ketika nyana teu make aturan syariat ulah tinggal kitu doang. Tinggal gitu doang saya aturanna dina fikih teu hese gasa teu hese komo ngadengekeun mah bari hitut los babari sebenarnya asal urang nyaho asal urang nyaho Masya Allah urang bari urusan tolak bari tolak tilu ieu bain kubro kan menurut agama usul bari ka hakim ku hakim dijadikeun tolak tilu jadi hiji ta eta salah hakim ulah dipake. Ketika cak hakim tilu berarti bain bari kubro ake bener kan tinggal sanajan cicing di negara demokrasi make aturan hak asasi manusia tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih ane syariat ake ketika nya nanti make aturan syariat ulah dipake geus bae atuh putusanana tilu jadi hiji balik deh ka kiai kiai ieu tilu kok jadi hiji ge teu bisa ngitung bener teh hakim bedakan ini tuh satu aku sayang ibu dua aku sayang tiga satu dua tiga hakim goblok gitu atuh aing sok resep ya tungtung nama. Nah iya maksudnya ya tak ulah kaget kurang di negara demokrasi diatur dina fikih walau kana di situ bahasana lamun terjadi walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikih nah sesuai ente jeung aturan fikih sesuai pakai henteu sesuai ulah tinggal kitu bae paroid urang urusan paroid terus ke negara cek negara anak angkat menang kan anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah darah batur anak angkat bisa diurus doang tapi kan dikawin munawe bisa dikawin kan warisan teu meunang nah kuari dijadikeun ahli waris ku negara teh sesuai boleh dipake kuari anak angkat teh ya teu dijadikeun anak teu ngawaris tapi sebenarnya mah uhese na babari ngomong mah tuh kan geuna gitu loh datang ke haji sesuai dengan aturan ternyata sesuai pakai ternyata sesuai ulah laporan deh ke kiai pakai aturan kiai ulah sian-sian orang kan dia hendak menghadap Allah jadi maka aturannya nanti sesuai dengan aturan agama dan naonan kurang doraka ayo kena tanyaan masalahnya ayo kena tanyaan kuari Indonesia umur 16 tahun teh menang kawin eta kan aturan Yahudi iya kan sunnah diburu-buru kapan kawin teh apa engke mengurangi maksiat
kan gitu aturan agama nama panjang guys nah kuari kan dijieun aturanana terserah urusan elat-elat teman-teman urusan negara ngaranna ge jakakara kuari bae nah kuari teu akur jeung aturan agama tabrak ku urang masalah tinggal kuari kieu ye iya anak urang umur 17 tahun awewe detik kawinkeun sedengkeun di negara aturanana kudu 19 tahun atau 20 tahun berarti kakurangan sedengkeun cak agama menang cak negara henteu taruh antara agama jeung negara lakukeun agama ieu kan negarana ada sia dek kawinkeun anak aing tanda tangan ih enggak boleh ya ya aja gue gitu nah kuari jang kalancaran eta urang merek tak eta teh doraka panti tinggal kituna doang nah anu merek jang kalancaran aturan agama jangan langsungkeun agama nu merek teu doraka nu narima nu doraka atuh pukul makan ditelah kayak aing ge bukan masalah kos kieu coba aing ge bisa anu nanyakeun ge kumaha ieu masalahna kan kitu ai kiai mah lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan aya aturan ada tenang geus urang tah nyogok tah nu nyogokna mah jangan langsungkeun agama kan ya lamun nyana dibere ku urang tanda tangan agama lancar ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon kitu keparat geus ngan nu narima nu doraka geus bae urang mah teu doraka kana nu narima kecuali ku nyana ditarima bae mah tadi bilikeun deui aduh masalah tah mah kos kitu oh tah loba aturan-aturan kos kitu teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun sebab di negara urang lain negara syariat negarana negara am geus dipaksakeun kumaha nyana bae tahun ieu mah kieu tahun berikutna mah lain tahun engke mah lain atuh kumaha manusia bae kumaha kahayang manusia lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya ketegasan leuwih nyaho nu nyieun dunia adalah Allah nu nyieun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim kok teu percaya amat sih kan nyieun dunia tinggal gitu bae make dikutak-katik urusan nafsu urang nah dengan kutak-katik urusan nafsu urang didinyalah letakna kesalahan urang atuh geus bae dunia anak nangieun Allah diaturna ku Allah make aturan Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu percaya amat kana aturan Kangjeng Rasul Quran nang Allah nu bogana leuwih nyaho lamun dikitukeun kan urang teu kumaha coba sia ngomong coba sia ayo ngomong tolol berarti kelantaran orang mah ieu teh wayang di negara urang teh ieu teh dikendalikan kudu kieu urusan corona bege kuari deui corona kamari gula ka rumah sakit bege ditu ka Siloam hese aturanana kudu didaftar disorot kakarat make stempel di dia make penang cet jadi make penang lain sepeda bae di penangan nah urusan ka rumah sakit bae kuari kos kitu salah itu mah ketertiban kebagusan beredanan beusi ayat nu terjangkit beusi eta urusan syariat ieu tapi kan lamun kuari datang ka Baitullah kosong deuk kumaha moal datang ka kosong mah moal kosong ti manusia malaikat mah tetep moal datang ka kosong lamun geus aya jaminan di dituna ngan kayakinan anu eueuh yakinan anu eueuh tetapi kan urusan ada di urusan politik kita kan teu kaluar di urusan politik ujung-ujungna ulah lamun ngabahas urusan corona ku hari bisa teu paham kabeh ternyata horeng ternyata wah geus acak-acak mantap merambah ke unggal negara nah timbul bae suuzon naudzubillah min dzalik horenganan geus teu kudu dibahas sama kos kitu sebab eta ieu mah urusanna urusan waduh kelas lain kelas urang jadi perseteruan anu dahsyat ujung-ujung nama atuh ieu mah pembunuhan anu geus teu berdaya dibunuh seperti ieu lah urusan jadi suuzon kan nah makanya kesulitan ku hari
corona seperti eta timbulna apa ti hewan ti makanan liar, apakah memang ieu tina virus bom, tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis corona ku akur. Iyalah jadi pembahasan, timbulkan suzon. Dah, ada gua deh. Makana boga HP na. Ulah bujur bae. Membujur bae jeung susu tarolo jas. Jadi bantu kudu make HP eta pokos kitu mah. Masya Allah, ya si budak HP datang ke wasiat kudu dibawa ke kuburan teh jangan naon. Keur carita, nah lantak atuh terus unggal negara dikendalikan tuh kabelah itu nak geus wallahu alam gara dage politik atuh. Gusti Allah ngeri urang. Tobat geus urang, ya paeh mah urang bakal jeung teu nyaho iraha